Ganing loba makin can aya nu meuli urang-urang acan euy, aduh aing ah. Manya kudu diider-ider mah ya teh. Ah. Juga si Abah panen suuk hebat euy, hujan kieu panen suuk ngakan suuk pasti si Abah ieu. Sampeurkeun lah ku aing ah. Ieu. Ih, Woi, Bah. Hebat euy. Panen ke. Lain tinu saha ieu? Tinu Abah tuh. Deh pasukna hararebat. Oh, irikan atuh ke. Ieu mah ieu teh deh hebat Abah melak suuk mah euy. Ah, irikan mah cakur ku batur urang make. Lain teh lamun keur binih halus mah. Ah, tuh puguh hebat tuh rek ti ti Abah wae mah leureuna jang. Ieu nih aya nu di kantongan. Tah eta. Sabaraha sakieuna? 5.000. Sakieu 5.000. Ari nu ieu? Nu ieu 10. Deka Abah bener euy, hebat euy. Ieu teh sabaraha hiji, dua, tilu. Tilu ke. Sabarahaeun, Bah? Hah? Sabarahaeun? Nu ieu 15. Oh, 15-eun. Heeh. Lah meuli urang Bah ah. Sok nya ke Bang Bang alhamdulillahirabbil alamin ngararisan bener lah ya aduh. Bah pulangan, ya? Pulangan 5.000 Bah. Pulangan 5.000. Oh, pan 15 lain. 15 ieu tah tilu. 5.000 meureun duit 20 teh nya. Heeh. Tah kitu Bah. Heeh. Nya. Ya pulangan anak ke. Oh, siap siap Bah, siap Bah. Oke, tenang Bah. Tah tilunya nih, tilunya. Heeh, Bah. Aduh, euy. Itu mending dibeli itu berapa euy. Cobain ieu sabaraha? 10 ke. 10. Hah? Ya sabahnya. Hah? Jadi sabaraha ya kabeh tah? Jadi 25. Oh, 25 pas berarti nya. Hah? Mau pas jadi 25 berarti. Apa nu ieu mah hargana 10? Kakek. 10 sasa nu tadi eta sabaraha ieu? Hah? Tadi ieu 20 nya. Hah? Jadi 5.000 jadi sabaraha? 25. Ari ieu sabarahaan? 25-an. Eta geus 25. Naon teh kakek maneh mah kitu? Itu Abah ngalileun. Anu ieu 10. Anu ieu. Ieu teh 5 ribuan lain. Hah, 5 ribuan? 2 3 15. Hah? Tambah 10 jadi sabaraha? 25. Nah, eta 25. 25 teh kakek. 25. Ya Allah, eta Abah meuni lieur. Apa ada nu ieu 15-an? Heeh, 15. Tah 15-an tilunya. Ieu 10. Nu ieu 10. Jadi sabaraha? 25. Nah, eta 25. Ya Allah, eta si Abah. Aduh, aing rada bingung kakek jeung maneh mah. Kakek jeung bingung. Kanan, hitung deui, hitung deui, cing bener ah, cing bener. Hiji, dua, tilu, sabaraha tah? 15. Tambah ieu 10. Jadi sabaraha? 25. Eta 25 ya Allah, 25. Kitu kan gerak kitu kan. Tuh 25 nya. Iya, memang kitu mah 25. 25. Oke. Abah heueuh kitu tanyakeun barang. Eta mah asisna tanya nampi barangna supaya manfaat dipelakeunana. Wah, mah Abah teh pan eta teh nu dikekeuwek teh 25 meureunnan. Heeh. Ka 25 kakek. Heeh, naon kitu? Hah? Lieur Abah mah nya. Masih kana lieur. Heeh, kakek kana. Hah? Ih, lieur 15. Heuh, tah 15 tambah ieu 10. 25. 25. Ai eta duit. 25. Heuh, 25. Kitu hitung we ku Abah eta mah. Heuh, jangakeun dunya. Heuh, ka bener ka. Heh, gae eta mah hitung-hitung we ku Abah bisi lieur mah da puguh 25-eun meureun nya. Heuh, 25 kakek. Heuh, sok hitung we teh ku Abah heh gae urang arek mah nya. Nuhun bah. Sami-sami. Heuh, hei. Nah, eta anu ieu 15. Aku kurang beureun ya si kakek teh ieu teh. Aing mah nu 10 ieu 15 pan ieu teh duit urang coba cok 5.000. Arek kumaha si kakek teh teh? Ih, sakurang-kurang mah jual beli jeung si Abah mah lieur pan cek manehanana teh ieu teh 5 ribuan. Hiji, dua, tilu berarti 15-eun. Tambah 10 25 eta nu dikekeuwek ku manehna teh duit teh 25.000. Masih keneh ngahuleng we. Manehna mah teu kaharti aing mah. Nah, bodoh teuing kahartieun moal. Kek, kakek, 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 kurang kene sateh 5.000 deui kakek. Tah ieu mah duit aing 5.000 kakek. Astagfirullah geus ka mana di jelmana? Ah, aing ah. Ah.